Haha, akhirna boga rencana anyar ya euy. Kira ulah poho eta akal sangunya. Heuh. Heuh, tenang lah, cik geura mangkat geura ah. Ya. Oh, geura atuh ah mending ngengkang-ngengkang eta budak teh. Kiriman wae yeuh. Tah, hayang mah. Dewek bagbok euy. Anak aing pingsan, anak aing pingsan. Aduh. Saha cenah nu hitot itu kot ngebul kieu? Aduh, kena martabak. Tolong, ku tara hitut. Aduh, bisa urang nu jadi kieu. Hah, poho deui duit urang tinggalan di jero. Kumaha euy bantuan urang? Ini merasa kedeung heuh. Bari watere teangan. Asik, eueuh sasa euy, tinggal diledakeun ari kieu mah meureun. Hehe, siap bener. Jer dewek katipu, sorana kitu ningan. Oh, sia geuningan hitu teh. Pengen atuh bau nenggebek kieu. Jer dewek dipitnah. Sarujeng ka dieu lah, urang rek mere beja. Tah, ieu rantang nini ici urang bukanya. Heuh. Ieu kan suasana kegenting ieu kumaha ceklan martabak heuh si kahitutan. Ingat rantang tong beja-beja ka nini ici. Jeung gayung kamari menang tilu rek dijual sakedeung ieu ge. Heuh, kade bebeja sia. Oh, jadi kitu keun sia maneh awas ya. Aduh, kudu buru-buru balik euy, bisi tukang perlek manten datang ya. Lapor aing teu boga duit. Bak. Aing pulang, Cang. Eta kumaha cenah ni ici kamari nanyakeun ka urang. Gayung kamanakeun satilu-tilu laleungitan. Bejakeunna ku si krepnya. Maneh lagi sarua nya ngilunya. Ayo sia ngaku, hah? Henteu kada sia jorok modal. Lain dieu teh nya. Urang ka gua udeng, urang ka gua udeng. Karonten barudak, abdi nu jualan mangga bisa dipilihan. Tah, kue ali nu aranyar bisi arek. Ari moal meuli mah tos rusak geura. Karonten, weh, buka mantona weh. Urang di dieu jualan teh ragindang bisa rek meuli mangga tah sok dipilihan. Sok rek warna naon, warna koneng, warna coklat, loba keneh sok mangga. Anjir, budak teh sopan. Kieu ari kitu dinyakeun teuing teh, jadi ngabeldug. Aduh. Tuh. Eh, datang. Aduh, saha nu korma di dieu? Ngeunah oge nya. Mana cenah gayung nini ici teh? Jeung bukti ieu ka nini ici. Mane bejakeun sia. Wah di mana nya? Buka daek diencet kira. Kekuatan Samson. Nah, ka mana cenah eh? Wah di mana cenah nu nana teh? Aduh, buka daek ieu bebersih geura sarojang. Di baralok ieu teh. Si bacacak, ka mana cenah gayung teh? Ah, liwat eh. Huh. Meow. Meow. Aduh. Piaraleun, awas ya cucurut, rasakeun babas dewek hang diurut sia. Oh, sigana mah di dinya eta gayung teh. Eh. Sigana ieu markasna ye, kares kapanggih ye. Loba. Huh? Ah, tulungan euy, tulungan. Abah, ya tulungan ya, tulungan, euy, tulungan. Ya, bro, abah pangurutkeun ye. Jadi arek mah baredog haneut ye. Haha, itu imah teh bacacak kieu uot naon nya? Hah? Aduh, nah tinggal jerona eta ka mana kolorna nya? Nu Abah Sandi mahal hayang sajuta dih. Akeun bae lah. Tah kumaha atuh, ikhlaskeun we. Kau hayang baredog haneut mah.